Para mitra kaum dangu sabada mangjaya namatkeun bagian K27. Ayeuna urang teraskeun bagian K28. Naon cenah mangjaya dongeng? Naon judulna? Mantra Seta gitu. Karangan saha? Karangan Koswara para mitra. Aduh, nyangakeun we dongengna mugi-mugi tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Maksud jeung tujuan ngabeberah mana para mitra? Nyaan cenah lumayan cenah kaya dongeng teh kitu, rada kahibur. Bari gawe, bari naon teh mun. Ibu-ibu bari ngistrika, bari naon mangga nyangakeun bapa-bapa cenah bari damel, bari naon we para mitra. Bana ieu para wargi sadaya tetep cenah ngadangukeun dongeng lumayan lah keur hiburan gitu. Namun nyakitu para mitra ulah cul dendong tinggal igel. Ulah cul dog-dog tinggal igel para mitra. Hayo ngadangukeun dongeng ari pada melan kaluli-luli. Ulah dugi ka kitu. Hayo mang jadi salahkeun tuh da mang jaya cenah kitu ye. Jadi we kabole re pagawean guring gitu. Alah hapunten sekali deh hapunten. Mangga atuh para mitra urang lajengkeun bae dongeng enteng nu judulna Mantra Seta karangan Koswara. Ayeuna nincak bagian K28. Wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Mantra Seta. Ye dongeng karangan Koswara ayeuna teh para wargi nincak bagian K28. Para wargi kaum dangu, sakumaha nu kauningan ini salitri nafsu para wargi kumargi si Suma kabur gitu ta. Aduh, ayeuna jaragana ngadon salare kitu akibat kena sirep teh kumandra. Mangga urang teraskeun ieu dongeng nu judulna nyaeta Mantra Seta. Nini salitri ngahuleng rada lila. Barang rengse manehna ngabandungan caritaan Soma, dipikir dibulak-balik dibeueung diutahkeun. Memang aya benerna oge naon-naon nu dikedalkeun ku Soma. Palebah kajadian eueuhna Suma, tur sarerea kabehanana ge aya di dinya, lain salah nasiparna jeung sarkawi bungkul, tapi ieu mah salah sarerea. Malah mun dipikir mah para mitra leuwih telep jeung leuwih antem, sarerea eueuh nu salah. Da teu mungkin lamun tuluh biasa ukur hayang sare biasa, bet make babarengan sare barare sare sarerea. Eueuh ti dituna nu jaga tujuhan kudu sare babarengan mah, sare bersabar teh. Langtuna ge ieu mah aya hiji kajadian nu pohara parnana nu ngalantarankeun sarerea sakabeh anak buah Nini Salitri kaserang ku jurig tunduh. Nepikeun ka dina hatena Nini Salitri ngagerentes kieu. Heueuh. Dipikir-pikir ku aing, memang anak murid aing eueuh nu salah. Teu pantes mun maranehna dihukum ku aing. Mun dihukum si Parna jeung si Sarkawi Wungkul tangtu nu saje ngajakeun tindakan nu sipatna hayang babarengan sabagja sacilaka jeung sobatna. Tantu bakal aya riributan mun kabeh para raes di mana aing boga anak buah. Mangkaning hese nyangan anak buah teh. Mun kajadian kini tantu moal aya katenangan. Malah bisa wae manehna ninggalkeun aing. Padang ngantep ku sakabeh anak murid aing nu salila ieu geus kabeh karasa belana. Kitu meureun ceuk omong batur bener. Kabeh ge eueuh nu salah. Pan bisana si Parna bawa sarkawi nya kitu si Soma jeung Nulian. Tara nepikeun ka nyingin tindakan saperti ayeuna ngantep kana tugas di aing. Perlu ditalungtik, perlu ku aing dikanyahokeun ngeunaan naon-naonna nu jadi marga lantaranana. Rada lila oge ngahulengna Nini Salitri harita. Bakatingkung ngimpleng kumaha atuh alusna kumaha pantesna dina ngoning nyang hareupan kajadian saperti ayeuna. Nya sanggeus rada lila mah teu burung Nini Salitri kedah carita. Ditujukeun ka sakabeh anak muridna nu aya hareupeunana. Barudak, utama mah ka jayeuh, ka anjeun Parna jeung ka anjeun Sarkawi hampura. Mun ini geus kedal ucap nu matak tugenah ka aranjeun. Oge hampura ku ayana Nini geus nyeun tindakan nu matak bahaya keur aranjeun. Rumasa Nini atas sasar. Geus ayeuna mah urang saurang moal aya nu ditibanan hukuman ku Nini. Oh, naha nya teh Nini? Si Parna nepi ka curingha. Heeh, bener Parna. Jadi ge, abdi ge tangtu di moal tulus digebluskeun kana sumur teh Nini sarekawi tumanya. Bener. Bener hampura Nini. Hampura geus salah nyeun tindakan. Jadi pokona mah
aranjeun baris dibebaskeun. Nini Salitri ngeberehkeun paroman anu marahmai bungah ka sarerea. Aduh, hatur nuhun Nini, bagja kuring ye. Watuluh cilaka ieu mah. Bakatingku bungah sarkawi nepi ka carindak-dak bijil cimata. Ngarasa bungah lain bae parna jeung sarkawi tapi soma jeung Udin jeung Nuliana. Milu bungah ku ayana harita parna. Jeung sarkawi leupas tina bahaya moal tulus dihukum. Ku Nini Salitri moal tulus diasupkeun kana sumur anu ngandung racun. Pok soma harita kedah carita. Ini hatur nuhun ku teu ciosna Nini ngahukuman ka pihak sobat. Sobat-sobat kuring nya tanah siparna jeung sarkawi. Atuh pangitun ku Nini kamaklum ayeuna mah. Yen teu ayana suma, sanyana mah lain kasalahan abdi jeung babaturan hungku. Kitu deui, sanes kasalahan Nini kitu. Memang bener soma. Ku Nini ayeuna kapikir, bener. Yen palebah dieu mah hese nangtukeun saha nu salah. Dalamu disalahkeun teh mah nya kudu sarerea salah. Sedengkeun ari dibenerkeun eueuh benerna lantaran geus eueuh na kisuma ngalantarankeun ieu teh hiji hal anu matak musingkeun pikeun Nini. Eueuh na kisuma pan eueuh nu nganyahoankeun cing aina caritakeun kumaha kajadian sabenerna nutupi bae tadi ka aranyeun basa ditinggalkeun ku Nini cing terangkeun sagemblengna montong asa-asa parna. Nini Salitri daria naker ka siparna hayang meunang katerangan nu jentre hayang yakin kana kajadian tadi nu ngalantarankeun sarerea sarare bari jeung kisuma leungit. Ari parna nu memang meunang pananya ti Nini Salitri pok ngomong daria naker. Yeuh kajadian sabenerna mah Nini. Mang ayo regepkeun Nini yeuh. Parabat parna nyaritakeun sakur kajadian nu tumiba. Yen basa manehna keur diuk ditepas imah basa reureuh tasa ngariksa sabudeureun wangunan. Bet aneh ngadak-ngadak tunuh, rasa tunuh teh babarengan ka rasa kuduaan. Pohara cepelna malah mah siganya. Najan kudu nginum cikopi sate ko oge. Ih, katunuh mah merelek we. Teu bisa diubaran nu antuk na reup sare. Inget-inget bieu basa ngorejat hudang ka ayan sakujur awakna baseuh ku cai bari geus aya Nini Salitri. Tah kitu Nini. Kajadianna mah. Jadi sakali deui Nini ulah nyalahkeun ka kuring sarerea. Da kuring mah terumasa ngalalawarkeun kana tugas. Sigana mah aya jelema hianat teh nu hayang nyelametkeun si Suma. Ngan pangna kuring ngarasa tunuh dadak-dadakan. Tunuh pohara berat kan Nini. Aneh ye. Naon sababna ye? Cek si parna mungkas katerangan kan Nini Salitri. Nini Salitri mangut sababara kali sajeroning ngabandungan caritaan si parna. Sakur nu diomongkeun ku si parna kumanehna memang kaharti. Kami ge sapamangih jeung maneh parna. Yen kana pasti aya jelema hianat. Jelema hiri dengki jail kaniaya ka urang. Nu hayang nyelametkeun si Suma. Bari samemehna geus nyirep heula maraneh. Tema Nini Salitri anu saterusna mancokeun paneuteu. Ayeuna mah ka pihak si Soma kalayan pokna. Cing kumaha anu kaalaman ku maneh Soma? Nah sarua henteu jeung kaalaman si Parna jeung si Sarkawi. Pok ngomong sing bener, ulah dikilungan. Pokona mah blak-blakan caritakeun ka Nini ulah didingding clear di sidang Siloka. Rek hejo-hejo, rek beureum-beureum, sok kadinya. Rek koneng-koneng sok caritakeun. Lantaran kami hayang meunang katerangan anu jelas. Narapuguh dina nalungtikna si Suma. Ngarah bisa nganyahoankeun ngeunaan anu jahatna. Pok ngomong sing bener, kalian terus terang Soma. Oh, mang Nini sok lah kieu. Kukuring dongengkeun nya asa jentri-jentrina. Tema Soma bari pok Soma ngomong dariana teh. Basa kuring tas ngalongok atawa ngarudi si Soma di jero kamar nya. Si Suma maksud teh pedah gandeng manehna teh kagungan we atuh. Mewek we gaweuna teh. Kuring jeung si Udin terus we ngariung jeung nu sejen. Ngariung bari kararap leh. Nyata we tamak kesel. Maksudna mah, nya atuh ujug-ujug aya angin ngahiliwir. Asup kana liang bilik eta angin teh ngadalingding ngahiliwirna teh. Malah aya sabau-bau aneh rasa seungit saeutik. Terus nebak kana awak kuring. Nya atuh, sarea ujug-ujug ngarasa tunuh teh bangsana. Tunuh sugandeun rajana tunuh we Nini dah. Da teu bisa ditahan atuh, heh langsung jaba perih atuh cepal kana mata teh Nini. Ngantukna sarerea teh. Bari jeung teu inget naon-naon malah sare teu ngimpi-ngimpi acan. Sigana bakating ku tibra, bakating ku kuat narasa tunuh nu matak. Kuring sapara kaca, harita teh nya basa pangikun Nini, sarerea ngarasa tunuh. Bari terus sigana mah teu bisa dihudangkeun. Da basa ku Nini nyaho-nyaho teh dihudangkeun geus dibanjur kuring teh. Sakitu keterangan ti kuring Nini. Pokona mah ulah ngahukuman ka kuring sadaya ka kasarabehna. Da teu rumasa kuring mah salah. Tunuhna ge ih sigana mah tunuh ku pagawe jelema jahat Nini. Si Soma mungkas omonganna bari nenedak ka Nini Salitri.
sangkan manehna jeung Nuliana ulah nepi ka ditibanan hukuman naonna. Nini Salitri ngarti karena naon nu dikedalkeun ku si Soma. Memang naon nu diterangkeun ku si Soma kabeh ge mata kaharti. Pantes mun nepi aya kajadian kitu yen si Suma aya nu nyalametkeun. Aya nu maling mun sarerea babarengan kaserang ku panyakit tunuh nu datang naradak dadak kanaker akibat pagawean jalma nu teu resepeun ka manehna keur ngerem ki Suma. Kaharti mun kitu mah atuh. Naon sabab musababna nu dikedalkeun ku manehnya? Kaharti. Memang ka urang teh aya nu teu resepeun. Geus datang jalma nu luhur ilmu panemuna jembar pangabisana. Nepi ka bisa mawa kabur si Suma, tacan ge si Kardi jeung Uliana kapangih laratanana. Ayeuna geus eueuh deui si Suma. Tapi maraneh ulah leutik ka teh tenang. Najan eueuh si Suma di urang ali jimat si Bahurek sabakal bisa ka pemilik. Bakal bisa karebut isukan ku kami si Bahurek sareng didatangan. Rek diajak tarung dicobaan pikeun dipenta ali jimatna nu aya di manehna. Syukur mun dibikeun, mun henteu nyamareut iteuk jeung karemong kami bakal maksa pikeun manehanana mikeun eta ali. Kitu. Nini Salitri geus ngararancang yen poe isukan. Manehna rek nyoba ngadatangan Ki Bahureksa keur nyoba menta ali jimat nu aya di pihakna si Bahureksa. Siparna, si Sarkawi jeung nu sejena teu burung ngajenghok baranga bandungan omongan Nini Salitri harita. Malah pok Siparna kada carita. Ini geus siap sadian ini keur adu hareupan jeung si Bahureksa. Geus, geus siap kami mah. Mun kami gagal, nya kami baris neangan akal nu lantip. Oh, onon teh perlu dibaturan ku kuring jeung si Parkanjan ini. Ngaramun air ributan kuring bisa ngabantu kan ini. Ngadenge omongan si Parna Nini Salitri anggur seuri nyikikik bangun anu ngarasa bungah sanyana. Teu perlu, ya. Teu perlu aya nu maturan. Aing sorangan ge bisa kalaksanakeunana. Ku pokona mah ku aing sorangan bakal bisa karebut. Mun henteu nya aing moal kapok. Tadi ge disebutkeun tangtu bakal neangan tarekah nu leuwih lantip. Neangan leuh ilmu nu luhung sakali deui dina lumampah. Pokona mah nini kamanala teu perlu dibarengan ku maraneh nya. Ieu mah enggak atuh kuring mah rek tumut wae kana pangersa nini jadi kuring mah nungguan di dieu nya. Heeh. Maneh parna sapara kaca tungguan di dieu. Tahna maneh murid nini nu satia jeung satuhunya. Nini Salitri seuri lalengakan bangun anu ngarasa bungah ku ayeuna si Parna teu baha kana omongan manehanna. Soma pok milu ngomong, "Oh, janten kuring teu perlu nganteur nini." Teu perlu, maraneh mah jaga bae di dieu bisi ngaya naon-naon. Pokona bisi aya siku si wulu-wulu mau ngamuk gajah meta baya galegah kancana. Maraneh bagian anak jaga di dieu nya. Nah, sunya aja yuh. Soal nu maling si Suma jeung anu geus ngalantarankeun kuring sarare tibra, kuring mah keukeuh panasaran ini. Panasarannya? Minum matak panasaran. Hayang bisa nganyahoankeun we ngeunaan saha-sahana. Najan si Suma na teu kapieu ka pangeunteu naon teh teu dipibutuh deui ge ku urang. Tapi sigana ari jelema anu mawana mah perlu ku urang teh dikanyahokeun ini. Kurang-kurang ditaliti geus kanyahokeun saha-sahana, babari keur nini ngawarah manehanna. Ngarah teu kateterusan ngamusuh ka nini ngarah kaepokeun. Yang dia bisa ngahina bahasa wae ka urang, maunya urang gak cicing wae di cincak hulu, ku batur. Heeh, aja bener nah omongan mana teh Soma, halus. Maneh memang halus, mere usul kan ini. Kaharti ku kami jalan bener, memang perlu dikanyahoke. Leng Nini Salitri ngahuleng, rengsek ngadangi omongan. Nu matak dikahartian, anu datang nati pihak anak buah nak nu katelah si Soma. Ngasohlah para wargi ngasoh. Para mitra anu mulia. Harita atuh Nini Salitri tuluy nyarita deui. Eta sugan maneh boga sangkaan Soma? Nah saha kira-kira nu geus maling si Suma teh? Cing maneh sugan nyaho atawa henteu? Duh. Kuring mah sama ka sakali kitu nyaho ni. Lamun nyaho mah leuh meureun hati jadi gebreh we ku kuring. Dilaporkeun ka nini, mun nyaho ngaranna mah nyali udag susu lah dibeli. Teh Soma terus terang. Maneh moal nyaho memang si Soma lantaran eta jalma ceuk nini mah jalma luhur elmuna. Tapi catan tangtu lebih luhur batan ini, lalu. Nyai, dina soal eta mah. Kuring nya percaya atuh ka nini atuh sahatea nini teh atuh. Kuring mah percaya 100% nini teh atuh moal eduana. Panggagahna pangsaktina salam dunya. Wah, moal eduana nini Salitri, aduh. Paling tia moal bisa nandingan karena kagagahan jeung kasaktian ini mah atuh. Ih, sugan mah. Jebek sia. Aing mah teh hayang dipuji ku maneh lalu Soma. Parna. Nah, maneh geus boga sangkaan ngeunaan saha-sahana nu kira-kira nu jahat jelema jahat. Nini Salitri ayeuna mah tumanya ditujukeun ka Siparna. Harita keneh para mitra Siparna. Atuh ngajawab. Megancang mere jawaban. Hari ini bisa naon atuh kuring?
Pampang naguguru enokan ini ge can lila. Jadi teu nyaho kuring mah da upama nyaho mah sasana. Bareng geus disusul tadi ge. Ayeuna mah nya nya kumani we. Kira-kira na saha atuh jelemana cing atuh bejakeun ka kuring. Sugana geus dibejakeun mah kuring di mana bangi di jalan pasampangan digebrek ku kuring cuman. Kitu tani ni. Ari maneh bat batak ieu jawaban teh. Ya parna mun aing nyaho meureun aing ge moal nanyakeun ka sia deuleuh. Lamun aing teu nyaho. Aing rumah sapoekeun dina hal ieu mah. Tapi ku aing kudu dikanyahokeun. Najan kumaha memang penting dikanyahokeun euy. Ayeuna mah maraneh cicing heula ulah ka mana-mana. Nini rek nujas meri. Susugana nini meunang pituduh. Kadenge euy kumaneh kusaraya. Nyonya mah enggak. Oh, kuring mah. Kumaha nini we sajangestokeun. Asing syakur perintah nini kitu. Tembal parna. Kuring ge moal bahan nini. Soma gepelnya kitu nu sejen babarengan ngajawab. Nyebutkeun rek satia satuhu kana omongan nini salitri. Nini Salitri saterusna maningalkeun anak buahna nu ngajajar di patengahan imah. Sup manehna asup ka jero kamar tukang. Narita teh kamar khusus paragi manehanna mujas medi. Dina mangsa subuh harita Nini Salitri husuna keur menekung mujas medi. Sumamat ka bangsa lalembat lembut nu jadi pamuntanganna. Dasar jalma nu ngabiabiasana ukur jeung bangsa siluman akurna teh. Nu disamatna ge bangsa siluman nu dipenta tulungna ge bangsa siluman. Tapi na jadi samat rui tuluyan ku Nini Salitri bangsa lelembat lelembut. Bangsa siluman nu jadi pamuntangan teh nyata nakar eueuh datang. Hate Nini Salitri pohara keuheuna. Najan kitu manehna tacan kaluar ti jero kamar. Samemeh meunang pituduh mah muare kaluar najan nepi ka iraha bae oge. Kitu permaksudan Nini Salitri nu geus kapangaruhan ku omongan anak muridna. Manehna ngagugu kana kahayang anak muridna supaya manehna biasa nganyah bisa nganyahoankeun. Ngeunaan jalma nu geus maling dirina sumah. Kacaturkeun para mitra poe isukna. Sakabeh anak murid Nini Salitri geus ngariung deui. Ngan ayeuna mah teu dipatengahan imah tapi ngariungna teh pindah ka tepas. Boh parna boh soma nya kitu duliana ngarasa heran. Pedah kaayaan geus beurang saperti ayeuna panon poe geus sumorot. Tapi Nini Salitri tacan kaluar ti jero kamar. Tacan ngeureunan mujas medina ngadatangkeun kaheran nu lain lumayan. Tapi tekung sidila Nini Salitri harita teh nyampeurkeun ka tepas. Nyampeurkeun tujuh urang anak muridna nu keur ngariung. Titangharuleun nu geus kaluar manehna Nini Salitri ti tempat panyepenan. Gek manehna diuk hareupeun anu keur araya di dinya. Atuh parna jeung nuliana ngarasa pohara panasaran. Manehna hayang nyaho ngeunaan saha-sahana jeung hayang nyaho ngeunaan jawaban nu sanyana ti Nini Salitri. Ngeunaan hasilna Nini Salitri dina ngoning manehanana. Nepi ka tadi subuh nyepen mujas medi di kamar khusus. Si parna panghilana tumanya ka Nini Salitri dari anakar. Kumaha Nini? Aya jalan terbuka? Atawa kumaha? Numata, eueuh euy, aduh geus euy. Tacan aya milikna we aing meureunkeun. Jeung urang sarerea nganyahonkeun ka kaayaan eta jalma nu moal kabur si Suma. Tapi teu kudu leutik hate. Engke ka hareup pasti ku aing kapanggih. Mun geus kapanggih moal asa-asa tantu ku aing dicangkalak. Ku aing baris diwara, cek paribasana disik-sik, dikunyit-kunyit, dicacak, diwalang-walang tamangkluk teh. Tuman mangkluk kitu patut, ngahina basa ka aing, mincak hulu tajalma teh. Tema Nini Salitri bangun ke heuleuna keur. Ya kuring mah percaya wae kana kasakten Nini. Kuring yakin Nini baris bisa newak eta jalma kurang ajar. Jalma nu geus munghak campela ka pihak urang. Ngan eta bisana Nini sok ka lila mujas medi teh. Ngan ayeuna mah geuning geus kaluar deui. Sakitu can lila naha naon naon teh marga na Nini si Soma tumanya naha maneh poho deui kana omongan aing basa peuting nya perkara mana teh Nini si Soma kawas nu bingung ditanya ku Nini Salitri da salimpeuran sia kawas geus aki-aki we nya moga-moga we Nini atuh naon teh teu ieu pokona mah bisa ngajelaskeun. Nya kitu lah kuring mah ngarasa poekeun nya. Waleh ye teu apaan Nini. Kajeun poho deui mah dengekeun ku sia ye. Dengekeun ku jejebir sia. Bang ayeuna aing nepungan sia teh geus dangdan kieu. Lantaran aing rek init nepungan si Bahu Reksa euy. Ku kituna maraneh omat ulah ka mana-mana. Salila aing eueuh nya. Maneh ulah ka mana-mana, ulah ninggalkeun di tempat saurang oge. Maraneh kudu beunang dipercaya, kumaha rek nurut? Bade Nini. Mangga Nini. Syukur atuh. Aing rek menta ali jimat si Bahu Reksa. Mun teu dibikeun ku aing bakal dipaksa. Mun dibikeun syukur teu dibikeun pasti tarung bagianana. Hayu aing rek init. Mangga bilujung angkat Nini. Gue sing ngasil Nini ah. Kadé oleh-olehna nya.
si Soma dituturkeun ku Nuliana ngawilujengkeun ka Dini Salitri rek init ka Desa Mandala. Kejeng oleh-oleh sagala teh para mitra. Ngaso heula ngaso ngaso ngaso. Para mitra kaum dangu, cerut Nini Salitri kaburuan nu sejen ngajajapkeun nepi ka sisi jalan satapak. Sanggeus Nini Salitri bebeja sakali di celeng belesat sakiceup awak Nini Salitri geus ngabelesat. Pamaksudanana geus gembleng sajang ngadatangan Ki Bahureksa dina mangsa poe harita. Urang tuna heula lalampahan Nini Salitri nu gede hate rek ka Manala, rek menta ali jimat bogana Ki Bahureksa. Kubu Desa Manala nyakitu deui kaayaan tujuh urang anak murid anu ditinggalkeun keur saheulaanan mah teu kacatur. Dina mangsa nu sarua dina kaayaan mangsa poe anu endahna. Apitan. Dina mangsa kaayaan poe anu sakitu endahna. Poe harita di hiji saung nu teu jauh ti wewengkon Pasir Bontot nya tadi tungtung leuweung tutupan belah kidul. Aya dua jalma keur Dariuk maranehna Dariuk dina tunggul tangkal kainu aya hareupeun saung. Bari ngadedengekeun baceona sora manuk leuweung patemalan jeung pada baturna. Sanggeus lila taya nu nyarita pok saurang ngomong kieu. Aduh, Aden, beurat nyuhun beurat nanggung Mang Teh beurat narimakeunana. Duh, kuayana pitulung ti salira Aden. Upama teu ditulungan ku Aden, upama Aden teu sumping melaan Mamang ka bumina Nini Salitri. Duh, meureun Mamang Teh. Nepi ka ayeuna teh meureun, aya keneh di ditu moal kuat Mamang Teh. Kena panyiksa ku diri Nini Salitri sakali deh nuhun Aden. Atuh tos dua kali Aden nulungan ke Mamang. Lah, hatur nuhun Aden, hatur nuhun. Ngomong na eta jalma tayalian lintang tisuma nu dareudumareuda pinuh ku karumasaan. Si jajakan nu aya gigireunana tayalian ti Mandra ngageuleunyu imut ngabandungan caritaan Kisuma anu bebeakan nganuhunkeun ka manehna pok nemalan dina ucap-ucapan nu pinuh ku rasa welas jeung asih. Mang Suma, teu kedah seueur saur Mang. Pan urang teh lain jeung nulian jeung deui apan kawajiban abdi pikeun melaan Mang. Tong boro aya tugas ti apa Bahureksa nya ti Mama Bahureksa. Dalah dina henteuna ge abdi gaduh kawajiban keur melaan Mamang. Muga-muga Mamang ayeuna mah tiasa teras salamet mung danget ieu. Abdi bade tumaros kumaha mimitina pangna Mamang aya di dieu di padumukan Nini Salitri. Naha karemong kayas nu meulit Mamang saterusna mawa kabur eta teh karemong Nini Salitri Mang? Numeut Aden leres pisan. Mang teh dibawa kabur ku eta karemong nepi ka datang ka hareupeun Nini Salitri. Saterusna Mang disiksa beak hareup lantaran Mang teu nurut kana kahayangna Nini Salitri anu boga kahayang teh. Aduh, luar biasa beratnya mun ku Mamang dilaksanakeun. Nah, naon miharep naon ti diri Mamang? Nyebutkeun tadi Mamang Nini Salitri boga harep boga pakarepan anu sadep beurat dilaksanakeun ku Mamang. Naon sababna cincing atuh jelaskeun ka kuring Mang? Pokona mah jelaskeun masing-masing jelas ulah di dingding clear di Sinang Siloka. Jadi kieu sabenerna mah Aden. Ai kudu dijelaskeun ku Mamang mah nya. Manehna ditah ka Mamang supaya Mamang daek jadi muridna. Terus Mamang kudu menta ali jimat anu aya di Gan Bahureksa. Tah ieu nu beurat pikeun Mamang dilaksanakeunana. Lantaran dihentu-hentu ke Gan Bahureksa teh dunungan Mamang atuh. Moanya Mamang kudu boga sifat ngijing sila bengkok sembah kanu jadi dunungan. Teu bisa Mamang mah Aden. Lumatak Mamang mah tetep pengkuh. Moa unggut kaliduan, moa gedag kaanginan ceuk paribasana. Moa jiga pucuk awi katebak angin luak leok. Mamang mah pengkuh. Moa pindah dari dunungan iwati ka Gan Bahureksa. Kari-kari aina sinini boga pakarepan kitu. Arek minahkeun nyaeta cita-cita Mamang. Mamang teteh sanggup eta teteh. Tak kitu komo deui Mamang ngahianatan kanu jadi guru. Nyaan Mamang teh. Pokona mah aduh, moal bisa Mamang teh. Mun kudu Mamang ngahianatan kanu jadi guru. Oh, jadi kitu nya. Ku ayana Mamang disiksa di kaniaya pedah Mamang embung dijadikeun muridna. Numasak Aden kitu pisan. Mamang mah teu teu daek, moa daek nepi ka di ceuk paribasana ka jeung disiksa bebeakan. Tibatan kudu Mamang tadi jadi sebutkeun nyaeta ngahianatan kudu jadi guru. Nah, make mung sagala. Ibaheula geus Nini Salitri teh ngamusuh ka Gan Bahureksa. Moanya Mamang kudu daek jadi murid musuh. Tur apan maksudna geus sakitu gorengna. Nini Salitri teh nitah ka Mamang sangkan Mamang menta atawa ngolo ali jimat kagungan Gan Bahureksa. Hiji anu pamohalan ku Mamang bisa dilaksanakeun. Moanya Mamang hianat kanu jadi dunungan, mun sakaligus oge pan Gan Bahureksa teh
guru mamang oge teteh. Mamang boga ilmu panemu jampe pamake tepan. Oke ngingetigan bahurek sa mamang teh. Memang halus pamadegan mamang. Jadi kajian disiksa batan kudu hianat ka gan bahureksanya atawa ka mama bahureksa. Numatak itu bisa naden. Numatak pokona malah. Nya hari teteh kulantaran mamang. Tedaek ngebeledag-beledag atu awak mamang dikebugan. Ku itek nini salitri. Itek haur koneng teh atu sakitu teras na. Mani bebeledagan dikebug-gebugkeun ka mamang. Ari pekraheut urut tapak pagebug teh ku nini salitri. Dibanyul ku cai nu meunang nguyahan. Aduh, mani perih mamang teh. Bari muringis ngomong naki suma nyawang deui jeung ngapanyiksana nini salitri anu katarima ku dirina siksaan anu kacida matak beratna ngaso heula para mitra ngaso ngaso suma harita meni muringis muringis we para wargi bari ngadongengkeun kajadian waktu manehna disiksa ku nini salitri atuh mandra nyerita deui kumaha ayeuna masih keneh nyeri berkah ku pitulung aden mah teu karasa nyerita aden. Teu karasa perih, aden nuhun, aden mamang geus ditulungan. Aduh, jawa geus dibawa kaluar teh ti imah ni salitri, mamang geus dicageurkeun ku aden. Nepi takeut teu karasa perih teh nyautan awak teh ayeuna mah duh. Nyaan meuli harita mah alah jaba perih teh jauh parargel. Jabalah panyiksa ni salitri teh atuh. Urut di banjuran ku Ciuyah aden. Duh, bagja mamang teh teu sangka. Atuh gan bahureksa kagungan putra nu bela ka mamang. Nu kersa niangan mamang, nepi ka mamang bisa dijahit tina kaya nu pinuh bahaya. Sakali deui mamang anuhunkeun, rebu nuhun laksa ketika bingahan, ka aden nu parantos nulungan ka mamang. Ayeuna mah mamang jag-jag, ayeuna mah mamang teu ngarasa nyeri naon-naon mamang. Eh nuhun aden. Ya malah itu tepatnya. Sami-sami mang mung eta kapanasaran diri abdi mah. Ngeunaan Ali kagungan apa bahureksa na. Leres kitu apa bahureksa kagungan Ali jimat. Iya kan tenan we atuh aden. Leres pisan aden. Ali anu pohara hebatna, khasiatna teu teura kunaon-naon. Dasang make eta Ali mah beduk atuh. Malah ngajanggelek atuh. Batan jantan jalmi panggagahna pangsaktina nu ngawi kaayaan gan bahureksa pada ngajenan oge pada mikasieun teh. Margi anjeunna eta boga Ali jimat, kagungan Ali jimat. Sajabi ti memang luhur ilmu silatna, tukang tatapa ti bubuta, gentur tatapa ti lelemut, atuh cenah tukang gelut ti leuleutik. Tukang pasiat ti bubudak nyaboga Ali jimat lumatak dina widang kadugalan ge ih kacida pisan eduna hebatna jeung di ilmu batina ih luhur pisan lumatak mo aya jelema nu bisa mapakan ka gan bahureksa margi anjeunna mah kagungan Ali jimat teh adek duh kuitan kitu nya jadi mama bahureksa teh boga Ali jimat anu ngajadikeun mama jadi jelema nu weduk mandra mangut-mangut sababaraha kali. Bari jeung hatena ngadak-ngadak pating sareblak sagala. Muncul ingetan hayang ngalaksanakeun panitah indungna. Oge ras inget kana dongeng indungna nyebutkeun yen bapana eleh ku wawasan Ki Bahureksa. Boa alatan Ki Bahureksa boga Ali jimat pangna Ki Bahureksa jadi jelema anu pang di jayana. Waktosna see para wargi sadaya. Dugi ka dieu heula carios nyambung nu judulna nyaeta Mandra Seta. Karangan Koswara dina bagian ka-28. Ulah kirang-kirang yang hapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae permios.